Cari teh. Si tukang ayam teh datang nah sistem online teh. Heeh. Ayam 20 ekor. Motor nah. Wah. Alun-alun sakaliwat. Pas si naon teh Cimahi teh. Cimahi aya pasar we. Ai si karambana teh meunang udah rusuh mah lamun pas ubah pasar teh ayam teh ngalencar kabeh. Wah, awer mah kitu kan kulon. Aya nu beli kopi. Aya nu beli kopi aya ayam mah. Ai cek nu di pasar, "Ah itu ayam kalamun kumaha eta?" Ah, bodo amat cenah. Dibae dihareula oge cenah cek nu ayam teh di alamatna ge di ayam. Ayam di bae dibae alamatna ge di ulang. Teu hariwang kan Hariwang bae. Eta ku nu sehat eta ngajawabna gitu. Bodo amat udah alamatna diulang. Iya, tapi dipikir heula da ya. Nya, eta hayam mereka kemana-mana di bae alamatna diulang Cianjur. Nyaho ya mah ulah ayam kabur teh ka mana ka mana. Nya ku maksudna teh yang sehat. Tahu diri wae. Eta mah ditanggung rugi we manehna mah. Tambah teuing tepi paling moal hayam. Eta alamatna diulang gitu. Aya deui mah deui teh. Aya naonnya parkiran kemarin teh boli. Naonnya kemarin teh. Naon? Eta geuning nu Cikopi we di Cikopi. Cikopi we. Pancingan ai judul mah tauhid gitu. Nah, amat bisa. Bisa ini cerita di dapur gitu. Heeh. Di dapur. Cek lagu naon. Kopi sasendok, gula sasendok. Heeh. Beunah cai sagelaseun bisi bingung jadi naon. Heeh. Kadang-kadang kan jadi liur. Oh, jadi dia jadi naon bating naon, bating kopi sianida. Heeh. Jadi ya sia we. Sianida. Jadi kopi mah. Oh, salah. Cai kopi lu aduh kepala langsung we. Kudu bae kan. Tahu ini teh. Oh, itu mah pancingan itu. Nah, jarang bisa ngajawab. Jarang kan anu yang seuri mah reuni Dracula. Aduh. Ada Dracula ge reuni. Lah, nah emang buat bisa apa reuni Dracula? Tapi kan di mana kumpul. Lain eta si Dracula boga nomor WA gitu. Tiluan si Dracula teh. Boga nomor WA. Anu aki-aki. Nu rada tengah tubuh, anu bujang keneh. Nah. Jadi eta mah pang pagancang-gancang dengan darah getih. Oh, ada pagawean anak teh. Lamun bener maneh cenah Dracula lupa ngaruh di seberapa menit maneh nyopot darah. Keluar tah. Nu bujang teh. 2 menit datang langsung. Pamokot gitu getih kabeh. Oh, beunang kan. Beunang. Di mana sih maneh getih? Iya. Di eta lembur tetangga sebelah. Naon sih getih naon? Eta cenah awen permen ku aing disedot kabeh. Tetangga. Enggak kan kena tubuh teh aing aing mah samenit setengah teu meunang. Geleber. Datang bener mokot tadi. Naon teh ayam ya ku aing teh lembur sebelah kabeh. Aki-aki nu pangpadarina. Terus ah aing mah geus taweho aki-aki. Aing mah cuma tunggu samenit setengah. Setengah menit beunang saudara. Geleber balik ke sini. Kamu gede lagi. Beda. Beda. Orang renyo. Lagi curiga. Itu ada curiga ya dengan cantik. Aing ngablak tiang listrik. Pas gelombang tiang listrik kan numpang tiga meletup. Sama. Darah unggul. Bos. Ya gitu lah. Meureun panona geus lapur. Tiang listrik dekat kiri. Pas gelombang pas dikubur tabrak. Ular datang. Terus ciburoy mah istri mah. Pan tahun baru masih kubar nya pengunjung teh. Nah, ya. Lomba perahu. Ya, yang buat debt Pas lomba perahu teh. Kalau ai ku pinuh ku lama mah pinuh gitu. Awewe budak, kolot, Keluarga, keluarga. Goyang ke perahu teh. Goyang gitu. Tuh. Aya nu teu juru. Nah, Aki-aki bublak gitu cubur. Jebur, jebur. Ya, tuh. Naon cenah itu tulungan, tulungan, tulungan. Nah. Kalau tulungan itu aya budak awewe geulis keluar. Tulungan aki-aki teh. Tulungan. Tulungan. Abe teh mah kepalawan eta, budak awewe eta lemah sapelaku. Nuhun neng, nuhun. Lain meureun nuhun wani ya. Oh, bodas. Jero atuh. Nyemak cangkeng ini sembah kami nuhun nuhun goblok sang nuntrungkeun aing. Aing teh lain nulungan aing nuntrungkeun. Aduh. Kebenaran teh bisa berenang. Tah eta emang. Terus aki-akina kumaha eta? Aki-aki pae. Pae. Saking ge langsung ka cai. Eh, nah, Teuing lah, ieu ada hudang meureun nangkel. Lah, siga kagaris. Kagaris ulun ku ieu ku kuring. Sakitu jajah kalau ke Herun. Lain, lain jajak kalau Khairun. Jajak kumulobu Khairun kasiro meureun. Ku dereng we jaga cebung. Paling jaga tingkir ya. Jajak kalako, jajak kulahu. Eh, saya mau eta tuh tahu sih itu teh. Oh, atuh hid. Jajak Tadi nomor aya hiji deui nomor Udah kawan. Apa? Sama tetancingan. Aya meri di kolong. Di gubayan dengan gugudeg ge gitu. Jadi ini gubayan nih, gugudeg ge mau pas gitu biji ulah aja kita biji naon. Naon sok? Meri. Di pas di ieu biji nu hejo. Di nu ujungna. Luber nya. Luber. Apa? Apa lagi? Apa Bang mah hese berarti. Hese gitu. Lain dirinya pas kapal gitu. Lain apa ieu mah? Ini saluin sih. Link ka mana? We Bener ya. Bener bener. Tadi kan Emang bener. Ya itu nyaimpang nih. Deui Bang, ada deui Bang. Kenapa mah jawab naon-naon ge bener ya udah. Bener emang. Isuk-isuk. Ayo balawiri. Ayo hejo, pokoknya warna hejo we. Gitu. Jadi ini teh. Naon tah? Di mana di jalan? Jalan. Angkot. Bener. Apa? Tahu itu sih dia. Bener eta teh. Eta kukieun eta. Yang ngegat dia sing sing ini buka curug. Kieu we. Aing teu kapikir angkot. Teu kapikir, pikir lauk mah. Jadi kalau eta sirun, Sejak kalau Herun. Ya kalau Herun. Herun. Hese ya ngomong Beak mah topping mah beak. Iya mah ninyo itu jambe eno. Kita jahe, kang, jahe, jahe. Aya, jahe jahe merahnya. Ini jahe merah. Ninyo aya, sisina aya.